Nyanyi ya. Heuh. Nyanyi viral, anu viral nih. Ibu-ibu nu lambung teh. Heuh, sok atuh. Iya, teh kieu nih. Oh, ini masih ini. Ini teh cocok. Waktuku kecil aku tak Waktuku kecil ku tak tahu apa yang nyentil. Ku sental-sentil kirai pensil tahunya. Waktuku tolol ku tak tahu apa yang nyentol. Ku sental-sentol kirai pistol tak tahunya. Oh. Hei cewek-cewek, maaf aja kalau salah kate. Emang lupa deh pada kesukaan gue. Asik. Geus mendingan pulang labuahnya. Parah buah kieu nya euy. Lama buah ya. Mau buah aja. Parah sih buah gitu. Ayo. Anu boga orang mau jemput ieu. Lah. Atuh si aing nih pungu. Atuh make rupa-rupa labu segala atuh buru ah. Iya. Nya. Mana bugana ieu? Ayo lah buru gas kenal. Oh iya nya. Euy. Lah. Baiklah, aing tuh. Ngomong di anaknya deh kayaknya. Aduh. Buru atuh jalan ih. Yang heula atuh. Edit, edit, aing keur maling mangga sia. Ih. Goblok jelema teh nya. Ka itu yuk sampeurkeun. Aing dit kieu da disampeurkeun mah moal bener ieu teh. Aing mah urang ngaku we jadi nu budakna eta tah, nu boga mangga. Aing mah. Hayu. Buru lah, buru. Ah, bener coba ah. Balik coba bro. Nah, ada begitu di anak lah. Buru. Buru. Ah, tuh. Eh, celaka. Kenapa? Itu buru di anak tuh. Wah, lu bisa dong mana? Iya, ah. Bah, bah. Sini Nya, anu ya. Lumayan karone kan rasaknya, nyebut lah gitu. Bahasanya mah. Wah. Rasak euy duh. Lah lap lah. Amis euy. Amis. Mana kieu nya mah teh bagus teh. Ayo sia. Wah, palingan boga mah aing. Tadi kali heuh. Kabur jelema mana jadi teu kudu ngala. Urang dahar lah ini. Koneng kieu di euy. Iya, iya urang lah. Ah, sia mah naon bedogna ge kieu patut teh kah. Panjang belah mangga. Rupa-rupa. Mun teu paralaki ieu. Wai. Wah, urang ngala buah euy. Mana ting rasak ayeuna buah teh euy lila ieu. Pangala ah. Parlo. Anu euy. Saha aing mah anu kamari teh rasak ieu teh. Ah, ieu mah ieu moal bener ieu ah. Ah, aing rek ngala cawe ah, itu ah. Buah nais eueuh ah. Cau teh pelot euy, urang keluar ah. Ieu amis ieu. Masih amis. Jelema keur karakaran buah sugan buah aing teh eta sugan euy. Goblok teh ieu geuning nu maok buah teh. Kelong ke dahuluna teh. Goblok teh.